Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng simkuring, sareng reng-rengan cenanya mohon. Ayeuna simkuring bade nyobi wae hiji lagu karya Tiki Armus nya kan dipalik katuhu. Kacapi, setan kacapi. Sareng tukang kenang mah cenah eta. Kengiringan abi make Armus. Nah, ieu hiji lagu nyaritakeun tentang hiji sapasang remaja cenanya mohon anu Kabelit asmara. Nuju kasmaran cenanya mohon. Itu nuju kasmaran. Wah, pokokna mah ngisahkeun pisan cenanya ieu ngeuna kanggo ka para nonoman mah ngeuna ieu teh cenanya kanggo para pemuda cenanya anom-anom. Nah, iya mah pokoknya mah laguna pas cenanya mohon di ngawitan tepang cenah dugikeun ka cantena eta caritana teh sapertos kitu. Supados teu panasaran urang langsung wae prum urang nyobi laguna ciptaan Tiki Armus nya eta dina judul Payung Katideung. Mangga haturan panggilan kepala wargi sadaya satacan dilajeng ieu kedah nyabukeun heula. Kedah di-subscribe nya. Panggilan like, comment, share, subscribe supados ke urang tiasa teras upload manjeng teras cenah dina YouTube. Nah, mangga urang kawitan bae. Payung Katideung di Armus. Salira muntang pageget sapayung sareng mulut ucuan panjang jalan jeung lengkap di sorak alon asa di hari ringan asa di halangan karos tinggi waktu sujan cerah namihat kecakra masaan tereng namihat pangadepan tumuhutang teh dahajana tengah Satan ke sakit
kabargi sadaya support karena ieu channel sebenarnya bagi dihaturkan bae urang video klipan sebenarnya insyaallah tong hilang subscribe. Watos langit rada angkep diri minis mimiti praktis salira pun tanpa geget sapayung sareng murut tujuan panjang jalan jeung lengkap di sorang haron asa di harina kuasa di halangan karaos mimpi mendekati deung waktu sujangan bicara namihan kecakna basehan nabihan pangarepan bumun tangteh rahajan tengalekat tepubur rasaan kacita muneti nekana satangket sagegetina kacita muneti nekana satangket sagegetina papayang pinuh kabagyan silih baraku kadeudeut papayang pinuh kabagyan silih baraku kaheman. Alhamdulillah, aduh, raoseun pisan jenanya ieu. Nyaeta lagu eta teh lagu misahkeun dua wanoja cenanya dua wanoja cenanya dua remaja cenanya mohon menuju kasmaran cenanya eta ciptaan ti Ki Armus cenanya mohon atuh kapalawargi sadaya mohon teu hilap tong hilap betah cenanya mohon supados urang langsung manjangkeun cenanya ieu channel cenanya tong hilap di like, komen, sinaren, subscribe. Hatur nuhun. Urang lajeng deui ka lagu anu salajengna. Yuk, Geboy diantos.